2, 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalem kalem, he eta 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 tong loba tangkep can puguh-puguh teu balik eta pisakeun heula teu balik pisan. Loba papaledingan cing cing cing. Hansip teh mana? Ah, teu balik pisan. Kitu lepaskeun can kawin. Pamali. Jadi di konser malam ini saya ditemani dari vokalis Negara Saranjana heuh. Pokoknya vokalis dari segala vokalis, omat ya vokalis geus meunang ngarukiah tadi heuh. Gimana? Eta geus di Saranjana. Cenah lain pajarkeun teh kieu cenah bieu mendapat undangan cenah heuh tapi kota Saranjana ai pas ka itu teh bener loba. Ai pas balik cenah heuh pas ngalih ka tukang ah cenah jadi leuweung cenah pajarkeun teh. Jadi ka bodor gitar teh cenah hayang ngetes suara deui cenah kitu. Bisi da geus asup ka alam gaib masuk reda robah gitu. Si eta mah cenah mah mang mahal, si eta mah cenah eta ge. Oh, da dibayar Saranjana teh da bareunghar. Itu ai di dieu mah da biasa we da kota nyata gitu nya. Kan garing eta teh jiga nu disunatan. Heeh. Teuing aya nu ngilu gitu tuh kata Saranjana. Pokokna mah hari ini teh bakal membawakan lagu saha cenah ieu Bang Unar akan membawakan sebuah lagu dari Kangen Band yang berjudul Terbang. Terbang Bersamaku. Nah, siap. Gas. Gas. Halo. Intro heula, intro heula. Intro dong. Eh, eta eta cing atuh lah eta penonton teh sakirana mawa gitar teh tong loba papaledingan. Wih, Sok ngaganggu wae konser. Sok. Iya. Balik pisan. Tak boleh penyanyi. Itu penyanyi dari alam gaib kan. Ulah kaganggu. Ulah. Kami sok ngagerebek ngamuk kami ngacak WC. Papaledingan. Gas, gas. Gas. Engkau angin malam bawa serta laguku mengitari bumi ini hingga jauh. Akulah seorang petualang yang mencari cinta sejati. Sampai mati aku akan tetap mencari. Aku bagai biola yang tak berdawai bila tidak engkau lengkapi. Aku mohon agar engkau tinggal di sini. Hamparan putih pasir menunggu, karang di lautan menangis. Bila aku tidak bisa melumpuhkanmu, peluk erat tubuhku, sentuhlah jemariku, rebahkan sayap-sayap patahmu, dan terbanglah bersamaku untuk melintasi langit ketujuh. Bawa aku ke alam damaimu. Erat tubuhku, sentuhlah jemariku, rebahkan sayap-sayap patahmu, oh, peluk erat tubuhku, sentuhlah jemariku, rebahkan sayap-sayap patahmu, dan terbanglah bersamaku untuk melintasi langit ketujuh. Bawalah aku ke alam damaimu. Rebahkan sayap-sayap padamu dan terbanglah bersamaku untuk melintasi langit ketujuh. Bawalah aku ke alam damaimu. Lain, lain. Urang mah terus terang teu sia-sia euy mayar mahal-mahal ieu teh alam gaib teh meunang rukiah geuning alus keneh sorana aing. Ya walaupun aya nu rada ngilu gitu ti kota Saranjana sakedeung gitu. Ciga nama capeun. Hatur nuhun nya kasadayana ieu ka vokalis kota Saranjana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.